sebenarnya kita sehat kedai alat-alat sawetan. Mangga atunya orang sambil aja. Mangga atuh kapal kisah dayana ayeuna urang laksanakeun wae acara sawer panganten. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri waddin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Palawar kisah dayana nu sami hadir haproh barokah dina rangka syukuran wali moal terus ieu pribado sanes adigung tumalapu matana pingros luhur tinu sanes mungkoi mutan pribados mulai berkatampi eusina tiasa kapetik kanggo nu bade ngawitan ancur kana kacah laki rabi. Mugi-mugi da antawisna tiasa ngajantenkeun bahan kaanggo gawin cikiri lalu tikirup dina salebeti rumah tangga. Etang-etang obor, kamu nupu hidup tumbuh sabilulungan, sarendek saigal sababot sapehanean sareng keluarga sadayana. Mangga orang kawitan ka acara sawer, namun lagu ti payun teh kupingkeun galindengna atanapi kawihna, dia baris pisan-pisannya teu jero kawih. Tapi kupingkeun teh kata-katana khusus ka panganten baru getiala patos bararinya. Marga di panganten baru mah nuju geget beubeut kitu tah pang-pang nama tos bari. Kakakatun anu masih boro-boro oge supados buru-buru tos gaduh pasangan namanya ulah dilami-lami. Bilih aya eta. Saya tahu. Mangarang kawitan wae. Asih pelis putra ibu nitiwan cina mustari datang mangsa datina kana ngadahu nuhunan janji tina kanan para sepuh di dama-dama da parawar gelis di jauh na pada cunduk karena lebih pada sumpi dianggap na dapada datang disarankan nu amu jika Gusti anu kawasa hidup di jaring di jari kasih masih untuk jadi asuh masih langgeng silih asih silih asa pamadegan sangkan kubulung kahiji sabobot sabihana lebih tirung sing kapusing monggo sukumaning hirup pikeun laki rabi bawang kudunya baranda aja numpuk mas ris-ris memanahan pacuring
asep temahna pahiri panghalang rasa tekabur lapona laka masuci tanda urang datu marimai kepalasih kadang hidung yunan sekabe umat gelis rasa bagus lahir batin amin ya rabbal alamin Gusti kanang sok na mangawur sino ka na ngawur na Tutup ay kedua, Robana atina pilnya hasanah, wabilati hasanah, wakina adabanar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.